Oke, dulungan akang ieu anu ngagaduhan rumah semewah ieu. Pami di percanten mah kagungan kagungan rampok ieu mah abdi. Aduh, bukan gitu. Tong api-api ah, tong sok itu ah, tong sok bohong ah. Eh, mun leles. Abdi mah ieu priori teh kanu ngagaduhan bumi segede ieu ieu. Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Kakak Ucil TV. Balik lagi mungkin buat para bosku YouTuber. Kali ini saya merasa senang, merasa sehat, dan mudah-mudahan seterusnya senang dan sehat ya. Dan mudah-mudahan rezekinya semakin dilancarkan sama yang di atas. Dan mungkin kali ini saya lagi ada di kediaman, ya nggak bakalan sebutin dulu namanya, tapi beliau, saya di hari ini akan mereview alat-alat musik, ada juga mungkin alat-alat tradisional yang bisa disebut gamelan, saron, yang konon katanya terbuat dari perunggu. Mahal teh apaan. Terus konon katanya alat-alat musik studio juga belinya dari luar negeri ya. Pokoknya kita ubrak-abrik semua yang ada di dalam, langsung aja, let's go. Bingung bos di luar, soalnya nggak ada itu apa, nggak ada bel. Tapi coba sini. Nah, nggak dikunci. Ayo. Oke, bos YouTuber, sekarang saya sudah masuk dan tidak ada siapa-siapa. Kita obrak-abrik langsung ya. Let's go. Wes, luar biasa. Berasa di apa ya? Kalau di Bandung itu disebutnya drenten, drenten. Ada pohon-pohon pinus-pinus ini. Mumpung orangnya kan nggak ada nih, nggak ada, kita obrak-abrik yang ada dalam ya. Nah, jadi bosku YouTuber, mungkin yang punya rumah ini mencintai dengan tanaman-tanaman seperti salah satunya ini ada pohon kelapa. Tapi pohon kelapanya pendek, kecil, tapi buahnya itu penuh loh. Entah apa namanya ini, kelapa apa ya. Nanti kita tanyain langsung ke yang punya rumahnya. Dan kebetulan ini nggak ada orang sama sekali ya. Pokoknya aduh, adem pisan pokoknya. Tahu adem, adem ayem pokoknya. Wih, ada saung-saung juga. Nah, ini ciri khas seniman ataupun ciri khas orang Sunda. Jadi meskipun rumah semewah apapun, tapi beliau menyempatkan membuat ya yang disebut saung tea. Kalau bahasa Sunda saung. Langsung saja sambil nunggu istirahat karena kan ini di siang hari. Nah, ini bener, berarti saya nggak salah ngedatangin. Yang dibilang kata orang-orang katanya beliau seniman juga. Sekalipun seniman, beliau juga seorang pengusaha. Nah, jadi bosku YouTuber, sebelum saya mereview ke dalam studio ataupun kediaman seorang tersebut, saya mau istirahat dulu di saung ini karena ada mayung ya. Dan di sini juga ada apa nih? Boleh bisa dilihat sini. Ini kalau bahasa Sundanya itu arit ya. Jadi kalau misalkan Anda macam-macam, aduh, dikarenakan orangnya belum ada ya, saya mau coba istirahat dulu karena perjalanan lelah. Dan kalau boleh tahu buat para bos YouTuber juga, ini siang hari, siang bolong ya. Aduh. Adem pisan ya. Adem pisan, kalau bahasa Sundanya itu adem pisan, adem ayem. Oke, bosku YouTuber, kita sebelum masuk ke dalam kita review dulu yang ada di luar karena ini spotnya luas banget ya. Ada suara embe-embe juga, saya bikin penasaran, ada embe dan juga ada apa itu ayam-ayam seperti kayak gitulah. Oke, let's go, ikutin terus. Oke, kita review dulu yang ada di spot-spot sini semua karena di sebelah sana ada kandang embe. Saya penasaran nih embe ini embe punya siapa? Yuk. Nah, ini jadi ada pohon jambu. Pohon jambu ini kebetulan sebentar lagi kayaknya mau panen. Ada mangga. Ah, pokoknya saya berasa di apa ya? Di Derenten. Kalau di Bandung itu ada Derenten ya. Ada tepas juga. Banyak sekali pokoknya spot-spot. Oke, di sana ada kandang embe. Saya bikin penasaran nih. Ada embe nih. Nah, ini ada embe. Kambing atau domba ya, domba. Ini ada domba Garut atau domba apa. Jadi beliau memang nah, ini ada domba, ada lagunya, domba domba kuring di angon-angon kukuring. Itu lagu Sunda. Nah, ini dombanya mau kawin. Jadi dombanya itu ada domba betina dan juga ada domba jantan. Jadi ini kalau misalkan apa ya, ngasih makanan gimana? Inilah lebih lanjutnya kita tanya-tanya yang punya rumah ini. Jadi saya nggak bakal bocorin dulu namanya siapa. Nanti ya, nanti juga para bos YouTuber tahu sendiri lah. Oke, let's go yang lain. Oke, kita mau review. Ini kalau nggak salah garasi ya, tapi garasinya lumayan besar banget, beda sama garasi yang punya yang lain-lainnya pada sini. Oke, nah meskipun tadi yang saya bilang rumah segede apapun, jadi alat-alat seperti buat bersih-bersih ada ya, harus ada, karena kebersihan itu sebagian dari iman ya. Juga ada apa ya namanya, ini buat bersih-bersih kayak gitu. Nah. Oke, ada sepeda, ada doggy juga. Halo bro, oke, capek bro. Oke. Kang, mereka saha? Iya, dunungan ya, dunungan ya. Kela dunungan. Dunungan, dunungan. Iya anu gaduhan ieu, oh. Bawah ieu. Pak Haji, Pak Haji aya Pak Haji. Kela dunungan nu mana ya? Dunungan akang ieu anu gaduhan rumah semewah ieu. Pami di percanten mah kagungan kagungan rampok ieu mah api. Aduh, kayak gitu api-api ah, tong sok itu ah, tong sok bohong ah. Mau leres. Abdi mah ieu priority kan ngagaduhan bumi segede ieu ieu. Oh, mun da mun da saha deui da abdi teu ngabohong, mun abdi we nu ieu mah nu kagungan mah. Oh, itu Pak Haji Dodi. Mun leres teh Pak. Astagfirullahaladzim, aduh. Aduh, ampun teh Pak Haji. Di Banten. Abi teh sengaja ka di dok agak gede. Mun mun mun. Aduh, Pak Haji, aduh, abi punten ya izin ya. Mun aduh punten da abi namanya ti kebon ieu. Ti kebon. Mun ngarit kangge domba. Oh, pantesan nah nu mawe eta Pak Haji, seueur kambingna nya, seueur domana, domba kan teh. Sanes kangge kangge angeun, kangge angeun kangge perjogi di. Oh, raos jeung teu kadang ngagaleuh deui. Teu kadang ngagaleuh. Pak Haji, atur punten Pak, abi teh angkatan ti bumi teh dongkap ka dieu teu masihan terang karena abi kan teu gaduh kontak Pak Haji. Di mobil itu aya aya rekomendasi ti rekan saurna syutingan Pak Haji. Hoyong naon teh hoyong tepang anu mawi teh. Abi kan teu uninga kan ka Pak Haji. Ah, pada seraos urang ngobrolna di paling itu ya. Aduh, nonton sih teh. Asik. Terus ke kita let's go. Kita ikutin dulu, jangan dulu kemana-mana, pantang terus. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Yuk, let's go Pak Haji. Kenapa Pak Haji? Wah, itu bodyguard itu. Oh. Mengajagi. Mengajagi. Aduh, abi kapadilo ya, kenapa? Ayo Pak Haji, aduh. Oi, ieu teh dapur Pak Haji. Mohon. Aduh. Udah, udah. Nah, ini bosku YouTuber, jadi ini namanya apa Pak Haji? Oh, jadi pawon. Pawon teh berarti dapur. Dapur. Nah, kata apa kata Sundanya dapur. Dapur. Yang bikin menarik saya Pak Haji. Mohon. Ini teh kan dapur ya. Dapur. Jadi dapurna teh dihias ku awi hideung. Awi. Awi. Ciri khas. Ciri khas orang Sunda mah nyaeta. Oh. Awi, bambu, bambu ya. Nah, ini bisa tertarik. Nah, ini. Jadi di tahun 2019 Pak Haji, kan banyak-banyak anak-anak milenial nih. Banyak sekali orang-orang milenial yang nggak tahu namanya ini namanya ini apa gitu. Itu biasa diterangkan ku Pak Haji naon namina itu. Ieu teh pipiti ieu mah. Nah, pipiti janten bosku YouTuber buat para nonoman nih nya. Anu teterang tah teh nu kieu teh pipiti pami kapungkur mah pipiti teh pami kanu hajat nih ukuran. Paket, paketan ieu paketan teh sangu teras deui gepuk, gepuk. Saya serendang. Hidangan hidangan kerupuk mie kerupuk mie. Terus aya pepetek. Tah, kita pepetek. Pepetek. Tah, pepetek mah aya paketan Aya PPT nya. Ieu mah cotong teh anu tadi saur diambil ku Pak Haji. Nah, iya yang bikin menarik itu nu disebut pawon dapur Pak Haji mah terbuat dari bambu, bambu hideung teh nya. Awi hideung dihias teh. Ini dapurna. Cobi tiasa ninggal anu lain Pak Haji. Oh, bade naon heula ieu, bade telakung lah. Ruang gamelan. Ruang gamelan tah eta. Jadi yang bikin menarik teh di ruang gamelan aya gamelan, aya bonang mun nya. Aya saron, aya gambang, aya gambang anu terbuatna dari ai gambang mah tina kai. Gambang mah tina kai. Kai, mun bonang mah tina perunggu. Tah eta nu jadi penasaran ibu ini hoyong ninggal penasaran. Ayo tuh kembali kemana lah? Pak Oh, di damel sepados betah we gitu. Lah ieu Pak Haji kulkas Pak Haji. Sana ya satu ieu mah kangge mesin cuci. Wah. Aduh, mesin cuci ya di luar. Wah, ieu masih kena aya spot di paling dieu nya. Oh. Ieu naon namina ieu? Ah, ieu kangge makan bersama keluarga. Makan bersama keluarga. Mohon. Ieu kana ayam ini nya. Ya, ieu dia aya hayam, burung. Luar biasa kayak di mana ini? Kayak di rumah Pak Haji nih. Udah, paling dia ieu nama. Oh, siap-siap Pak Haji. Goong, goong. Wih, ternyata Pak Haji itu anak motor Pak Haji. Hobi, hobi. Hobi. Memorian. Memorian ya. Kapungkur menuju SMP pertama ngangge motor. Iya, ngangge motor iya. Tapi iya masih diangon atau tapi kumaha Pak Haji? Masih aktif sih. Masih aktif? Tahun seberapa ini? Pami nu ieu mah tahun ieu mah 2002 anu pertama abi ngangge motor mah itu tahun 83. Oh, aya keneh? Wis, tinggal ayo. Oh, iya nya berarti ieu tahun seberapa teh? 2002. 2002, ieu. Temun ieu mah tahun 83. 83. Pertama ieu motor pertama ieu mah. Iya anu ngawitan mah ieu. Ieu mah pun paman. Oh, pun paman. Berarti ngawitan Pak Haji mah ieu nganggo ieu. Oh, iya. Waktu sekolah teh SMP, SMP kelas 2. Luar biasa. Jadi abadi para bos YouTuber. Yang bikin menarik kayak aya bohong ya. Aya bohong bisa ninggal. Aya bohong para bos YouTuber. Ieu teh goong Sunda ya. Mohon ieu kawasan peninggalan Abah Asep Sunanar Sunaria. Oh iya teh. Mohon ieu karya terakhirna. Karya terakhirna ngadamel ancak goongna. Mari Abah Asep teh tacan sempet ngane ieu teh. Ieu teh mohon. Kela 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 anu kamu jeung Abah Asepna ngantunkeun. Berikut berarti ieu naon di goongna oge. Ancak cara goongna. Ancak cara goongna tacan sempet kange. Kagungan Abah Asep almarhum teh nya. Kela kela anu bikin janten pertanyaan mau abi ya. Nah, biasa di Ah, seluk beluk kumaha ya? Seluk beluk nama abi ngagaleuh henteu mung kapungkur nuju Abah Asep ngadamel teh salah ukuran, tepat ukuran ya. Tepat ukuran. Ukuran, mohon. Kumargi pami ngadamel wilahan enggal, kan ieu teh ukuranna sareng wilahan anjeunna teh benten. Mohon, mohon. Atos we abi ngadamel enggal dengan ukuran anu tos aya wilahan abah anu tos aya. Ku abi nu anu ukuran nu lepat ku abi dicanak, anu ukuran nu leres. Leres. Ku abi dipasikeun. Pasikeun tadi mohon ku anjeunna. Jadi barter gitu. Oh iya iya. Barter. Barter ya, barter ya. Pak Haji, Mun? Abdi nyurikeun diri gitu ya, hoyong nyucian tangkol gitu. Oh, mun, mangga, mangga. Tiasa ditangkol. Tiasa ada memang age. Biar dia seremonial kangge soalnya abdi kapungkur kantos kantos ngabohongan jadi bongan. Oh, mohon. Ya, mudah-mudahan frekuensinya tiasa lebet ke videona anu tiasa disampaikan ke seluruh dunia. Leres. Nu eta kan para bos YouTuber ieu teh aya panakona, salah sama kan aya panakona ageung, tapi karena teu aya itu udah panangan wae gitu. Coba ya nya. Parungu Pak Haji ya? Parungu. Berikut ieu ge nya parungu nya. Parungu. Coba nu ageungna. Pami ku panakol lebih jigana lebih kena gitu kan ya, karena teu ngangge panakol. Atur nuhun. Terus ais. Iya, siap. Di balik dieu ge Pak Haji gitu aya naon teh? Lukisan Presiden ngawitan ge. Mohon. Tah ieu Presiden Soekarno ieu sangat menginspirasi kangge kehidupan abdi komo ngalaksanakeun ajaran-ajaranna nyaeta Pancasila. Iya, iya. Anu kedah dilaksanakeun ku seluruh bangsa Indonesia. Leres, leres. Kumargi eta mah amanah ti sepuh ieu presiden pertama, proklamator sareng guru bangsa untuk ngajalankeun ajaran Pancasila. Leres, leres, leres. Mudah-mudahan cing tiasa ngajalankeun urang-urang sadaya nya. Pak Haji itu ngadamel lukisan ieu di mana? Lukisan ieu abdi tetebih upami area seni mah abdi tetebih di Jelekong. Di Jelekong. Berarti hasil karya Jelekong. Hasil karya seniman Jelekong. Seniman Jelekong luar biasa nya. Pami figurana ukirana ti Jepara langsung anu sami ngadamelan ancak. Ancak bohong oke. Pantesan ada sami-sami ya. Mun. Jepara. Jepara. Oh, Mun ku abdi model ukiranana di request ukiran lebih ukiran ka Pajajaran kumargi abdi linggih di tanah Sunda. Ya, leres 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 pisan. Bye.